Kamari kan masang toge menang teu. Henteu. Eleh. Heeh. Udah jauh dah. Heeh. Mun masang toge teh mistikeun heula, rumuskeun. Ah, naon? Tah, ayeuna mah kumaha arang nyumput. Aing masalahna aing setor emok kumaha aing. Sia boga can boga can setor emok. 2.000. Aing biasa transfer di mah duit aya 10.000. Majikan aing make beas doang daangna. Beas jeung uyah. Itu tuh gitu beas doang kudu atuh. Nya di sangu heula goblok di kejo heula. Heueuh. Urang malak, ayeuna mah, ayeuna mah urang eta we heula yuk. Urang malak. Heueuh nih ngajar mah heula aing jeung nginjem duit ieu. Jeung setor emok ieu masakana bara jam deui setor emok teh deui gelo. Mun malak kena aya eta power aya ustad. Ustad bae jangan main judi yuk. Main judi jeung aing ge ustad si ustad eta teh dipermainkan. Supaya ustad eta teh kan ustad eta beunghar ye. Pajang kepala ka aing. Bisa boga jang masang toge jeung jeung setor emok. Mun sia boga duitna itu jeung modalna. Dagang modal judina. Minjem heula ka budak. Ka budak golongan aing tadi si Bemo sia kan. Ayeuna mah geus mending kieu we. Ka budak heula ye. Aing kan boga duit coba ye. Tah urang kasih eta ustadna urang ngajak main judi. Ustadna teh urang judina pura-purana bodohan, padahal duitan. Ayeuna ka budak heula nyamper-nyamper golonganna si Batok jeung si Pacet, si Bacok. Si Bacok jeung si Pacet urang samper ayo. Golongan aing eta mah. Heeh, sia kan jeung aing di dieu. Naik aing naik. Eh, nya geus ieu lah sia mah. Naik. Heuh geus ayo. Balik atuh. Goblok sia. Ah, tinggal aing ketinggalan. Geus ayo, ayo ayo gila sia tolong. Naik deui ah. Berat anjing. Heeh. Sana urang main heula sana. Naik ah. Permainkan heula ustadna. Kamana anjing gabut deui. Ngopi kopina aing teh duit deui. Nyaho budak kieu aing. Cok, sekarang cok. Yuk aing cicing ieu nang sia aing ngelus kan wae. Aing teu boga duit euy, setor emok euy. Dua aing ieu. Aing tadi neangan ustad eueuh, tadi aing ke Bandar Pare. Ngajak main judi we Bandar Pare. Daekeun daekeun. Heeh. Kunaon aing dieureunkeun? Nang tapi dieu goblok ari sia. Capek. Di wae sih mah di di. Geus ayeuna mending urang neangan heula ustadna heula. Eh ustad Bandar Pare. Bandar tadi ustad mah eueuh manehna Mas tadi. Tadi aing ampok dirinya jeung si Reja. Ya ayo jangan. Heuh hayu, neangan heula we. Ayo. Arek ka mana ieu? Ditu tuh. Tadi mah. Mana? Tah anjing di dieu tah. Sia aing bisa asup lagu lagu. Ayo ayo asup. Ayo ayo bantuan asup. Ayo, neangan heula. Aduh goblok salah. Tah. Motor teh segala paem. Picit-picit lah. Bangsoknya. Geus tunda-tunda di dieu di dieu. Aing jangan ieu. Hutang emok aing. Bro. Ah, heula heula. Ayeuna mending mending kieu ayeuna mah ye. Ayeuna mah aing rek kampungan Bandar Pare ye. Urang ngajak main judi kumaha? Bagi tilu. 2.500 ewang. Kan 2.500 ewang. Nah, barang menang na. Ke menangna, ke menangna gedekeun, gedekeun. Tah ke si bandar itu permainkan ku urang. Ya aing ke pura-pura ngaborkeun sia ya. Kartuna cokot, kartuna cokot. Tah, sumputkeun. Gitu mainna. Ah, beda, oh, belitan sih belitan. Nya kan bae nu penting menang duit. Ayo ayo ayo. Ayo. Gandong ah, gandong. Aing kan kena anjing. Atuh. Siala siala siala. Hiji. Aing kan. Aduh. Ampun. Sia goblok anjing berat anjing. Ah. Lebok lah ya. Nah, sia lah ketempuran suka beneran sia. Nah, aing butuh duit dah, urang main ieu yang main judi kumaha? Ayo. Aing nang tang sia dah. Ngarembekeun ya. Ayo urang mah ka ditu emang tempatna di tempatna teangan. Ayo, Nu ngeunaheun, nu ngeunaheun tempatna. Ayo. Eh, ayeuna mah tempat imah aing tuh di Lega tuh, cai kopi dinya mah ngeunaheun. Ayo, ayo, ayo. Nah, ieu imah aing ieu sok dari ukeula, dari ukeula. Udah ya masih. Heeh. Nah, Mana ya kartuna ya kemarin teh? Sia kartuna bawa teh bego, teh bego. Udah aing kerela. Oh, mau kanjut monyet. Goblok. Eh, anjing bau tuh tolol. Deh. Ya, sana ngocok. Hom pimpah, Handil hom pimpah. Om pimpah Hai hum gang heng. Tah. Aing aing. Gemuk. Ngocok. Ya ngocok ya, Jang. Bapak mah jagoan, Jang. Ngocok yang geus segala peuting. Duitnya mana? Sama ikan, Duitna duitna. itu mah aya. Itu mah aya aing gitu mah ya. Kadangnya. Aduh. Kadang. Tah, ieu duitna ya. Bagi tilu ya, dar bagi tilu ya. Tak ke mun menang menang duit ieu nya. Bener nya. Lah, kudu menang ya nya. Mahe lah, teremok kieu mah. Mahe. Aing mah. Oh, ieu mah ya. Ya. Tah, kadang jalan satu. Ya. Aduh, aduh. Ah. Tah, menang aing. Mana duit Ah, aing? Ah. Mana duit aing? Aing mana? Aku menang kan barang meeting. Aing sukan. Woi, sia. Emok emok emok. Woi, woi. Naon? Goblok. Eta rek ka mana budak? Nyaho tah. Goblok teh. Ya, Aing gendut masalahna teu bisa ngudag. Tah, eta budak arek ka mana nya? Tah, teu nyaho tah. Ieu masuk itu ngajakan main tah. Oh, dari jeker store emok eueuh, jeker ieu judi aya. Goblok emang budak teh nya. Berarti ngajakan ka mana teh tadi arek diolo sigana. Heueuh nya. Sigana mah mang. Tadi teh keur main rem meureun ya, judian Biasa, teh. Mang. Ngarantang main. Oh. Ayo gitu. Eh, tamang tadi budak pinjem Bang Emok teh budak hutang. Berapa hutang mah? 12 juta. Ya goblok nya. Sigana mah main remi teh ngoloan amang sigana mah. Heueuh, Mang. Heueuh nya sigana nya. Heeh. Terus ya budakna ka lompat ke mana eta? Tah, terang, Mbak. Dari mana diajakan doang? Oh. Iya. Tah, tah, hiji deui. Iya, iya, budak deui hiji deui. Jadi ieu. Ah, sia nu ngahutang emok kan ka aing. Karena pacet kan ya. Ayo gesek gesek gesek. Mang, Mang, Mang. Ini jadi Sandra ya. Ya tiwan kareangan barengan. Udah gesek Mang pareureus. Nyaho teu? Sia kudu jadi cepu di aing. Embong ah. Ya. Potongan siapa mana? Tongkrongannya di mana, Bro? Itu, Mang. Di mana? Tanggal jauh. Tanggal jauh mana? Itu ah. Oh, geus ayo. Perempatan Ayo, Cimede. Ayo, ayo. Ah. Capek anjing untungnya teh bonang tukang Bang Emok tah tadi. Ngajak duit goceng aing. Aing eungap jadi yang molor. Aus aing anjing. Heuh nya capek nya. Tuh, aing salto sih aing. Aing indung aing oge. Kan eueuh. Aing emok teh bisa berapa ratus sih? 200 nya. Gede-gede. Dia mah aman. Urang mangkat teh. Ka mana capek? Aing teh sangat. Cuma mau aman. Aman, main teh jangan tempat ieu. Itu nya aing heula. Heuh man. Ada caplok. Baya. Aing untung tadi teh bonang pisan. Mana ngomong wae di tanggal cau tadi teh. Ya tadi mah tanggal jauh, Mang. Ya sok ngabohong wae budak teh nya. Aing kumaha aing we ini mah. Nu bener di mana? Ya nu beneran di tadi di tanggal jauh. Eh. Eueuh. Nyau ah. Budak Lain eta mah, Mang, eta mah lain. Asli eta mah. Serang budak main kaleci. Mang. Ayo di mana sok ayo bro? Wah, tah, tah. Tadi ayo suara. Tah, anjing. Suara budak tadi teh, siap. Goblok. Ya. Iya teh, Bang. Hapus hapus ya. Malah lompat teh babi teh. Kurang euy. Push up sia rek ka mana? Ah, di dieu. Push up, push up. Tanggung jawab, 20. tanggung jawab lah, bro. Push up, push up, push up. 20. Heeh. Mang lima we, Mang. Mang satu dua we, Mang. Ah, kamu sia we lah. Dua ya. Ah. Aing lima nya. Tadi Bang aturan sia kamarana? Kamarana dua nih, dua nih, dua nih. Goblok teh. Udah guru sia mun kebalik deui ku aing awas sia. Tuh menang tuh, menang tuh. Menang budak. Siap push up duaan. Iya, Bang. Eh, bro, daripada ku aing tagih emok sia. Oh. Ya. Ayo, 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 sip, sip. Balik atuh. Balik. Balik atuh. Geng. Bro, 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 bro. Balik, eh. Sing balik atuh bacok Jawa. Balik, balik, Bang. Kau. Ya bang aturan siang geus duaan tadi. Geus, Bang, Gas, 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 gas. Ya. Eh, ya, Mang, Mang. Ya. Renang ya, ini namanya. Oh, Mang, Mang. Ini pertanggung jawabkeun ya, tah. Karunya tah Bang Emok neangan wae tah. Eta beungeutna siga ieu. Ya, Mang jadi kemah urang lunas nya. Lunas. Encan goblok, saya tadi push up 2 kali nya. Tah, teh salengkah teh 3 juta. Mahal teh Menang goblok. Karak 2 lengkah, berarti 6 juta. Sia hutangna 12 juta. 20 PA. Ente Mang, ente Mang, Mang. 12 juta pas kehitung hutang. 6 juta goreng ah. Heeh, kayak kan gendut mah gandeng. Iya, oh, ini teh bangsat. Eh, ayeuna mending jeung aing tadi ngalanjutkeun main judi. Embung ah. Kumaha? Oh, itu bisa, itu bisa, Ah, bisa. bisa, lemah, Bisa, lemah. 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 Bisa babi hayu anjing. Eh, ayo Anu, Bi, ayo. ayo, ayo, ayo. Ayo, Eh, utang ayo, lunas. ayo. Ah, cak. Guys, jangan lupa subscribe, comment, and like. Jangan lupa komen juga. Soak.